warga Ciianjur 2an anu taylian tiba Pajeng Ana ketoian Ti dunya satu tas ketarajang caha dengdeng nalika ngusep di Walungan Cianjur dua nana kapangku petugas yang saya dinas selasela Batu satu tas ke bawah palit 60 kilo tempat kejadian. Kawaskitu Kayaan Dijero video amati rekaman tim Peugas Gaungan Nalika ngalakonan evakuasi Laon korban Anu Kabawa Pali Dinacaah Dengdeng Nukaran Dapan di Walungan Cianjur. Nalika kejadian Rudi jeung anak naker ngusep di Walungan Cianjur Kampung Balebakkelurahan Munju Kecamatan Cilaku Cianjur, Anu Tepati Anggangti Imahna. Tapi dumadak Cai Walungan ngaguli Dagdur Narajang Etanuduaan Tepi Sata Kabawa Palid lionon Rudi anuge Kaanggih yang saya Di telatla Batu di Walungan Cianjur di lelawak desa Tanjungsari Kecamatan Sukauyu Poerbopa Sosore Dina Kaayaan gestilardunya ke layon seharita dibawa ke rumah duka tour seharita dikurre Gen di lemburna di Kecamatan Chapakakaci Anjur kali Canjurnya yaitu memang cuma 100-200 meter dari rumah uh, beliau nah secara tiba-tiba ini datang air yang cukup deras uh, menghantam dua rekan yang sedang memancing ini yang tentunya pada pukul sekitar pukul 16 sore Tepi kapoe rebo sore sawat menit satu tas layon Rudi Kapangi, petugas manggihan layon korban anakna tejauh di tempat layon bapana Kapangi. Teng ada lila petugas gabungan Sarita Mawa Eta Layon korban anu dua teh ka rumah duka piken sagancang nadi Heri Setiawan, Bandung TV.